Kumang ayo ya. Satu, dua, satu. Cekor, cekor. Dia terus disipurin nusani sama mama ke dia, mama, mama ke dia, ke dia, ke dia. Mau pengakit dulu terus diokit ke dia. Butut kaluaran baheula ayeuna mah mobil butut geus jarang, ayeuna mah mobil butut geus jarang, nambangan ge di kota geus dilarang. Tutur tutut mobil maju nang hidul, mogok di jalan radiator nangebul. Kenek na turun niuk cai disolokan, mobil nangibung siga kebo di mandian. Musik jalanana tong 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 teuing joget tong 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 teuing. Butut deui kaluaran baheula, ayeuna mah mobil butut harita, ayeuna mah mobil butut geus jarang, nambangan ge di kota geus dilarang. Tutur tutut haturun paji mobil maju nang hidul, mogok di jalan radiator nangebul. Ketek na turun nyuk cai disolokan, mobil nanginung sika kepo di mandian. Sabulan sasalaman, dua bulan main mata, tilu bulan aya rasa, rasa cinta di nada ada. Opat bulan kedal cinta, lima bulan makin cinta, genep bulan bobogohan, tiada hari tanpa cinta. Tindakan tujuh bulan kabogosok ngabedan, mimiti datang penyakit timuru jeng timuruan. Tujuh bulan bobogohan, loba pisan pacengkeudan, rasa cinta ilang musna. Pangaten putus di tengah jalan ka dieu, dieu pangaten. Pangaten anyar diuk ngarende ka dieu, meunang dagdan pangaten teu sahat direnceng-renceng. Geus biasa jeung ilaharna bener ka dieu, pada ngagonjak tepuk tangan pangaten pada joget. Kusalarean dina poe harita, pangaten keur bahagia, tepak toel geugeut pisan, dunya asa nu duaan. Dina poe harita, panganten keur bahagia, tepak toel geugeut pisan, dunya asa nu duaan. Panganten anyar, panganten anu munggaran alah, direceng-receng kucubung-kucubung pur waktu galan. Ya, panganten anyar, panganten anu munggaran, di kampung di kota pangaten kerja di raja. Ribet bingung kata hiji, pangaten nasurat seri alah. Tua toel kana pipi, siga nu hayang surabi.
Ari poti muka dua sisi lesara ku rampak lah panganten muka calakna tuh reti gantos kupi amak pan gejat pake iya mak poti muka tilu papa gijeng numunu alah dirampak-rampak buat hipu si orang teh kue bolu nah Ari poti muka opat alah emang panganten nangan jerepat sebab nggus beres sajat erek nulungan barakat tuh Ari potingmu kalima pangantena saru gemak sebab kabe geus laksana tinggal barokah budak nabu hajat Ari potingmu kagenep panganten mimiti emek kusalakina tuwareg-wareg mulan buah kesempatan Ari petingu A7 panganten siganu ripuh socana siganu tunuh ampun sawawenginya owalu ngagayot keningan Ari petingu K8 panganten nuju sarapan calik nadina nalipan capek wengi kos babalapan Ari peting muka salapan hari tate ker ariran panganten gagah raya pan hari kada wek teh kana ketan laparan Ari peting muka 10 panganten mimiti ngeluh lajeng jagung atuh pagawean nyebut aduh sing goreng teh ketawa ju aya kahayangnya Ari peting muka 11 panganten si ganu pias rambut nada muni horas ku salakina keur dicas geus lobet Ari peting muka 12 pangantena kacihampelas balikna ngajingjing beas ku salakina langsung direngkas napa hajat Ari peting muka salikur pahajat nabungi subur buhajat narek dicukur iya sama wong ingadu bujur wah apa padam-padam peting muka salawe buhajat nuju sarare disimut tanahku sepre alah si ngoreng kerbarang gawe lanjut Ari peting muka 100 namang sabulan Agustus panganten aku kulutus peting muka 1000 panganten buruk kusunu liana ke stilu minggu ku salakina diberek itu Ari peting muka 1 juta panganten alo baharta itu acan jalan-jalan ke Jakarta tak rentau polu bang buaya Kang Rusti sawer lah Kang Rusti peting muka 1 miliar panganten beki bengar duit ada 7 miliar tukang kendang sandi bayar Ari peting muka 1 miliar panganten beki bengar duit ada 7 miliar tukang kecrek sandi bayar Ari peting muka 1 ringgit panganten nanggus lengit sabab nggus peak duit rek sare dicocoreungin astagfirullah loba bayakeun astagfirullah aya nu nagih astagfirullah loba bayakeun astagfirullah siap jungnang tungas salanjung duk asa ti guling lepang asa ngalolo kela make ngobrol apa.